lukisan tina serbuk kayu. Mengawa ya tiasa Tiasa. ieu mohon. Ya misalkan Abah Surah dibikin lukisan tapi tina serbuk kayu biasa. Janten kieu paling abi teh untuk mediana. Jadi kieu semar Misalnya fotos media nama tapi bade ngangge serbuk kaboa misalkan limbah tina kaboa. Tina kian kaboa. mohon. Era gaji. Hari untuk Ya, untuk tilas menyub tasbih kan bubuk. Iya ya. Ya. tiasa wae mangga kayak di ieu jadi ku abi dibantos misalkan ieuna atau kumaha ieuna Mungkin bahannya ti dieu, mungkin bahannya serbuk tinu kayu kaboa semua. Tapi menjadikan lukisan. Ya untuk dasar paling saya mah lamun tengah triplek eta teh paling minimal pami ukuranna ageung mah triplek teh 4 mili eta teh. Jadi supados teu melenting gitu. Di belakangan Nya. Sanes anu 3 mili pasti melenting ku kelembaban di tembok ge geuningannya eta teh ngaruh. Iya. Mending ngangge anu 4 minimal nya. Ya untuk gambar nama iya kan Tah gitu mulai nya bikin sketsa heula gitu bikin. Hari model karakter mah jadi tantangan untuk karakter seseorang tokoh atau ya Kangnya tetap jadi si pembuatnya si seniman si pelaku ieu nanti dituntut untuk kemiripkannya tetap si ieu nanti gitunya dituntut untuk mirip ngedamel jam tangan tuh tina kayu. ngadamel nyarekan nya di Aya di aya nyarekan aya dinu bambu Tino kayu gitu. tinu kayu tiasa meureun custom tiasa mah Itu masalah teh pami bahan di abi gitu kan abi mah kan nu kayu sari kayu kaboa. bahannya di dia. Kayu-kayu bertuang spesialis. Nah, Punya bahan anu orang lain teu punya lah langka gitu. Pami soalnya pami bersaing salah kota saya mah saya. Iya. Jantan kena pami jantangan ayeuna kayu nu teu umum. Kayak tinu bambu kan aya tes rame nya nya tinu bambu. aya Ya saya. Ya maksudnya kan dia kelarasan ngelolana kaboa kayu Kaboa. caca karena kita kan Kayu bertuang. berkumpul jadi Ya, ya. jadi hoyong anu biasa mukir atau napi jana bentuk jam tangan atau napi Ya. aksesoris gantungan tangan cuman bahan dia pengintan gitu. Ya paling kayak abis sering deui sareng ieu sareng ieuna nya itu dah jadi paling ieu kalarasan aya di nu ieu di nu Kumpulan komunitas sadaya. adik Model abi ge da teu ngadamel penyawira jantan pami ukiran kayu mah abi ku ti Subang. Pami bambu mah ku ti Lembang. Ti Lembang teh kotak tasbih, padud bambu. Eta dikelolana ku Lembang gitu. Ada kalian abi rerencangan sami Karena kayak mungkin PSAJB mah teu nyambung di budaya tapi di nyanyi unggulnya ada cinasan dangdut unggul PSAJB teh mungkin Sundaan tapi aki segala masuk ke dia posisi supaya budaya Sundana masuk entah pangean entah seni lah mungkin entah naon lah hiburan anak eta aki tujuan aki makanya aki sampai kaina masuk ke PSAJB satu itu kedua misalkan aya Ambon nih jualan kan gitu aya lukisan mangga nah sedikitnya iya kan bawa polosan dari rekan aki bawa polosan siapa kan penonton tuh punya logo sendiri di tempat kan bisa ya bisa di tempat gitu kayak anu pengunjung ngoyong nama rencana itu demo teh ngoyong dibawa gitu tapi disaksikan Pak budaya hadir gitu rencana kita karena kayak kan meeting ya oke aki supaya akhirnya budaya sudah masuk gitu kan bukan untuk secara ulah hiburan dangdut tungkul apa Sundaan kan itu kan modern lah anggap tapi kan figur ia menghilang sebelum aya dangdutan apa Sundaan harus pencaksilat apakah apalah seni budaya heula nu kudu diungkapkeun itu tujuan alhamdulillah ku ketua tadi ya direspon ya alhamdulillah nya sok kieu siap mah nya siap dengan rekan-rekan dan aturanna kumaha kan pasti aya aturanna apa keuangan pasti engke timbul baliknya kan di Masuk ke foto sejarah ke toko-toko. mohon Jadi mah mana we sareng ieu pasien alhamdulillah mohon pasien silaturahim lem bareng bibit bebas. bikin lagi kalma custom dari kesepuan sadayana Buku pribadi ieu teh baru beberapa haskarna anu tampil di dieu teh nembe sebagian gitu nya mode aya nu langkung makin ieu gitu nya di nu size-na